Budak, coba di-subscribe he. Ku korat-korat teuing kabina-bina ria he. Ih, ampun aing mah. Ulah lawan ke Indonesia mah. Kaca. Eh, beungeut aing tajur-ajur amat teh. Kok jomblo ya? Hayang kawin win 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 jeung si eta. Assalamualaikum. Salam. Eh, Abdul, aing minta tolong ke sia. Minta tulung naon, Gembong? Iya, aing boga bahan di Sumatera. Aing mah yang dijieun baju distro ieu. Kumaha carana? Coba aing meuli bahanna. Ya bagus. Ieu mah bagusna dijieun sarung bantal. Geblek sia. Sakieu bagusna aing di Sumatera. Oke sia, geus geura ka jero bae, geura ngopi. Pokona mah poe diusahakeun, ku ayeuna anggeus lah. Aduh, aing kopi nganggur nih. Uyup pula ah. Eh, mantap. Waduh, aing si Gembong. Sia mau ngomel manuk bae, doang euweuh bikang di alam dunia. Sia nya henteu salam main asup-asup bae. Aing. Mana kopi aing diuyup. Gembong. Sia euweuh sopan santun ka ieu mah batur. Goblok. Iya ngalonjak ka aing, teu nyaho sia wilayah aing. Dikutuk dia ku aing jadi hileud Hongkong. Ih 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 ih. Si tunggul cau aing ngomong saceretna bae doang tai manuk. Aduh, ada apa dengan hidupku ini? Preguso? Kenapa saya mencintai orang yang salah? Oh, Ketemi, Ketemi, kenapa kau menjauhi aku? Ragap awak, Gembong. Dia ilun bae. Hidung bae ngajahit. Sing dipotongkeun ku aing ka jerumna. Sia Gembong, lamun hayang laku kudu boga pelet Jepang. Jangankan pelet Jepang, pelet negara Kongo ge aing mah boga. Geus Abdul, sia geura jejong bae ngajahit, loba omong. Oh, geus tenang bae, Gembong. Pokona mah anggeus ku aing. Ih, bagus. Barang si Gembong nya bagus menang ti Sumatera. Soalnya di ku aing. Kumaha ya ngagantina nya? Tong, kumaha ieu mah? Jadi teu dijual. PCB bae pantau ya pilihan. Mana nu kaharti. Ayo jadi di jero. Siap pakai peci putih, doang peit haji naik haji encan. Karena iya tong, aing ketombean bae. Tadi nama ieu hideung, berhubungan ketombean bae jadi putih. Tapi ini bagus sih. Haji kumaha ieu manuk jadi? PCB bae 200. 200. Oke, oke. Ieu manuk paruh tebal. Mata gede. Ini kacamataan ieu, oke yang menang kacamata di mana? Di optik lain. Edlin. Di optik Edlin. Heeh. Alah. Oke, ieu manuk di mana ieu, Tong? Sebenarnya mah ieu ti orang pertama KTP na KTP Ciboleger. Ciboleger, iya. Iya. Ieu KTP ti Ciboleger. Ciboleger. Ai aktena aya euweuh? Aktena kelahiran aya. Heuh, aktena aya euweuh? KTP aya. Oh, KTP doang. Aing aing lengkap ieu jeung BPKB BPKB na ieu mun aya mah. Sia mah ge kendaraan aya BPKB-an. Pokoknya pantau lah ya. Siap. Ya lamun nyuara mun bagus pokoknya bayaran. Siap, siap, siap. Dek dicoba moal ngadenge spekna? Gampang lah. Aing di ka jero ngopinya. Aya si Gembong. Si Gembong. Ih, beneran aing. Aing cacaan ieu si Gembong ya. Perlu. Tidak ada masalah ya. Haji. Ada apa sih gerangan kawan? Melamun aja. Coba he. Obrolkeun ke anak buah ye. Kunaon? Hei. Nah, aku jomblo terus. Mungkin gak ada alasan lagi aku untuk hidup. Astagfirullah, Gembong. Muji he. Dunia tak selebar daun kelor. Kenapa harus putus asa karena cinta? Tahu apa kau tentang cinta? Pokoknya mah coba obrolkeun. Kayak aing ngobrolkeun masalah cinta, sugan aing bisa ngebantu. Eh, kembet aing ge nganjang ge geus mawa pizza heuh. Geus mawa ieu nanta singkong dangdeur. Aing ditolak bae ku bikang he. Aduh, berat, berat. Kayak malah mun rek lelempangan heuh neangan bikang ajak aing, ke aing moal mobil. Aing mobil engkel. Urang ngajak kan mobil engkel, balik urang muat keusik. Pan bari bisnis tuh. Kumaha? Geus sia ulah ngomong wae jeung teu ngarti, mending ngomong manuk batu jeung si lontong. Hih, sia mah. Aing mah manuk mah eta mah sampingan, Gembong. Sia teh nyaho aing oge, pan aing teh sebenarnya mah Arjuna. Si mah aing mah si mah Arjuna, aing lamun hayang milu bikang ya, bikang ti jauhnya. Pan citrekan, tek tek. Atuh alhamdulillah. Kumaha eta bikang nadekeun? Atuh aing di paruk jelema edan cenah kikieuan ka bikang he. Ih, sia mah dongeng, kemed. Coba aing ngadenge oge, mimitina kumaha eta sia. Masalah bikang teh ya, coba mimitina kumaha. Pan aing nganjang ka ditu, di deketan kalau kena jauhan eta bikang. Aduh aing pusing he. Pusing. Ku aing geus dibelikeun martabak sagala ku aing. Ke ke ke. Geus kieu bae Gembong. Tadi aing menggih parawan di terminal. Lumayan rada bagus tinggal mandian doang. Ah, doang tai kotak di kontainer lain. Artinya? Montok bener. Alah, sia mah aing nonton nontok deh. Ah itu mah bagus, bagus kene, tinggal mandian, beneran aing mah. Tapi nu edan. Embung aing mah edan mah. Ih, sia mah. Aing mah mending luar sakali. Ih, yang penting mah aya liangan meureun. Ih, embung eta mah hauk ke. Alah. Ki bae ge, ki ku aing dibere ilmu, ya. Ilmu cara ngabikang. Nah. Ke praktekna ke ku aing gerus lontong sebagai bikang nya. Kumaha? Daek. Geus gero-gero bae. Tong. Siap. Diga, diga diuk di dia ya. Heula. Eh, serius amat sih gana ieu. Masalah naon? Gagal mulu. Yang bisa minta paeh sekali he. Kumaha? Siapa emang aing belum bisa kawin sia mah. Ih, Emang lagi goblok. heueuh nya. Geus kieu bae lah. Geus pokokna masih geura berhadap-hadapan jeung si lontong, geura malik. Malik. Nah, tong. Siap. Jadi bikang ya. Oke, saya gajian di dia ha. Cara-caranya ya. Oke, siap. Action man. Kita urutan deui nya. Ah, dengarkeun ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pan sia mah aing dikomatan dong nek pae bae. Eh, heueuh. Aing biasa ngomatan jelema nu digugulung pan aju pembawaanna beda. Oh, aing po, sorry, sorry. Deui, deui. Deui geus pokona mah kasih lontong deui. Asyhadu an la ilaha illallah. Eh, ih, pas sia bata deui. Cuma nyumpahkeun aing maot meureun nya. Sorry, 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 bro. Sia sorry sorry ku geus maafkeun goblok amat ya mah. Siap, ini serius ya. Oke. Seriuskeun ge. Siap, siap. Ah. Eh, turun aing ya. Oh, eh. Ya, siap. Sia mah ih. Nama Dinda siapa gerangan? Gerak. Nama Dinda siapa gerangan? Ijem. Oh. Orang mana Dinda? Eh, kalau si main ngomong heula ih. Atuh aing tadi sebejaan geura. Orang mana Dinda? Kampung Gajrug. Aa. Ih. Boleh minta nomor cangcutnya? Boleh minta nomor cangcutnya sama goblok ya. Kenapa turutan bae geus? Ih, saya Sama nangka cangcut cangcut sia goblok. Tolong siapa? Turutan bae geus. Oke nomor naon oke hayang nomor naon? Hah? Hayang nomor naon? Nomor ieu. Togel awas. Nomor togel bae he. Siapa teu nyambung? Tuh aing ya. Minta nomor HP-nya dong, gitu. Minta nomor HP-nya dong. Ih, Boleh. Kirimin dong. Ih. Catet aja. Atuh aing geus ngebejaan sia mau ngocos bae. Bobo aing kok mau kesukut-sukut aing bae bae kayak sia. Mana nomor HP na? Catet AA. Baraha nomorna? 08577. Ya, terus 377. Terus 84. Terus bala-bala 2003. Sia mah nomor eta. Dua deui maneh meuli ieu bae ale-ale kana mah uwen gosok eta nomorna pasti katimu. Eta mah nomoran. Ke heula ka mah cacahan ieu. Ih. Ongkorek praktek cinta kalau ke jadi sadas bala-bala. Nya aing dibere nomor bala-bala ya. Ulangi deui, ulangi. Ulang, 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 ulangi. 08577. Geus balik deui ti mimiti ku aing bejaan sih ieu. Geus ku aing bejaan deui nya. Apa bintangmu? Tanya. Apa bintangmu? Kalajengking. Sia mah kalajengking. Scorpio. Scorpio, Scorpio. Saya nyawa tuh bintang. Bintang mah aya di langit, Pak. Is. Sia dasar odoh, odoh. Dengan kita nya, mereka nih oke, siapa nyawa kana bintang-bintang acan. Pan aya bintang gambar embe heuh. Aya gambar kuuk eta, jeung aya gambar naon totoglongok. Nyawa sih ya. Antu nyawa tah mah jaka BG kitu ieu. Oh, pokoknya mah orang ganti kontaknya ya. Gantilah. Siap. Bolehkah aku menjadi teman hidupmu? Geura. Bolehkah aku menjadi teman hidupmu? Boleh, Aa, mangga asal bener-bener aman nih. Aku ingin menjadi bapak dari anak-anakmu. Geura. Geura. Sia mah ih. Bener. Itu amat. Panjang teuing. Panjang teuing wah. Aing. Balikan deh, balikan deh. Aku ingin menjadi bapak dari anakmu. Aku ingin menjadi bapak dari anakmu. Siap, Aa, asal niat bener tapi sanggup enggak? Anak saya 4. Tuh. Terus sanggup-sanggup aja lah. Oh, iya, mantap. Terus kamu mau mas kawinnya apa? Geura. Terus kamu mau mas kawinnya apa? Sederhana aja, 1 gram nggak apa-apa. Jangan banyak-banyak, Aa. Cukup emas 1 gram, kuik 1 botol aqua, perakna 3 kilo. Bener lontong sia ngajawabna. Sia mas kawin apa rek ngagulundung gitu mau kuik sagala. Bener, Aa. Aku akan pergi ke rumahmu besok. Nanya. Aku akan pergi ke rumahmu besok. Tapi Aa sanggup nggak? Anak saya 4, yang 2 gila, galak lagi. Udah nggak apa-apa lah. Nanti aku akan melamar ke rumahmu ya. Tapi aku akan Nanti aku akan melamar ke rumahmu ya. Gitu. Nanti aku mau ngelamar ke rumahmu ya. Siap, Aa, diantos. Tuh kan, cocok tuh. Contohnya cocok tuh iya. Cocok banget. Nah, kan mantep tuh. Mantep kalau bukan sih di dongko bae. Wih, cangkeul eh sia mah. Nah. Dongko bae. Jadi engke mah praktek Yukeun naon eh. Keprekna kitu nya. Aing rek minta japu ka sia geus mere ilmu. Heuy, minta japu geus mere ilmu. Japuk naon? Kan aing geus mere ilmu ka sia meureun. Boga. Ih, sia mah pantesan jomblo. Aing teu boga duit gawe encan aing eh. Sia can gawe oge. Can. Oke, pan cinta mah kudu boga duit. Heuh. Tah, sia kudu nyiaran duitna aing boga pagawean. Daek teu? Gawe naon? Jadi polisi tidur di jalan, sia ngedeng bet tengah jalan, daek teu? Teu daek aing mah mah ngedeng bae. Ngedeng ngegedengan jalan aspal. Atuh, gajina gede. Nah, gede di mana? Sapoe rokok super setengah kumaha? Sapoe rokok super setengah mah teu cukup. Teu cukup. Heeh. Aing. Tapi pokoknya mah sukses tadinya. Contoh dialog sukses meureun. Sukses. Oke, pokoknya mah lamun aya kemajuan dibeja ka aing nya. Siap. Iya enggeus urang jadi praktek urang rek maraban manuk. Maraban manuk. Heeh. Bagus tuh udah Pak. Ujang mah ya. Urang maraban manuk heula. Cuma ilmu aing cocok. Cocok. Bagus lah. Ulah poe lamun hasil aing minta japuknya. Oh, tenang bae, geus aya japuk lagi kudu dibere. Pokoknya mah aing minta japuk bea saliter, endog sapeti, jeung minyak sejerigen, jeung duitna sajuta. Sia mahal amat teh. Ilmu sakitu. Ih, sia mah ijazah mah kudu ilmu kitu mah ijazahna kudu mahal supaya paten. Sia mah dong awewe bae matre. Pokoknya mah janjinya. Oh, insya Allah. Oke, siap. Geus lah aing nek nyokot baju lah tuh aing keur ngajahit si Abdul lah. Oh. Lah poho dia ha. Oh. Sing paling dibuni bau sia mun bohong ha. Eh, bayar ku aing. Kumaha baju wilayah aing geus beres. Oh iya, tadi kan sih loba cacahan. Jadi soek bae, aja jadi jadi lapas. Geus dia aing ngambil hasilna. Yalah, yalah gembong, sabar sih mah, kesabaran. Tah, jadi kieu aing mah goreng kieu ye. Soek deui. Gantian aing mah pokona mah. Iya, atuh embung sia mah gara-gara sia iya bieu ngomong bae. Eh, aya. Iya mah jahitan sia, sama ge dipicen kunaon. Oh ngasih sia, pupus gemblong, balangkung. Oke, paling we pakai kerodong manuknya. Nah, nah, nah. Heuh, paling meuli heuh. Siap, siap. Nuhun ya. Ayo sami-sami.